Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Paralun anu kasuhun weninggalih nu dipamrih ajrih kapihatur kahiyang rumuhun hiyang murbeng alam Gusti Nu Maha Suci Pangeran Nu Maha Kawasa Allah Subhanahu wa Ta'ala nu gaduh pangjaring pangaping berang kalawan peuting anu ngarundaikeun ieu alam dunya papasangan aya berang aya peuting aya hideung aya bodas aya langit aya bumi aya luhur aya handap aya taneuh aya cai aya alam caang aya alam poek aya alam bihari aya alam kiwari jeung alam poe isuk. Dawuh kapihatur kasangakeun sembah sungkem kasadayana dulur-dulur simkuring nu ti lemur baraya nu ti desa nu sami rawuh di ieu Balai Gempungan DPRD Kabupaten Tasikmalaya. Mugia apanjang apunjung jauh katinu balai para kana rejeki pahit getih pahang tulang sareundeg saigel sabobot sapihanean salamet dunya rawuh akhiratna. Kapihatur ketua sareng para wakil ketua DPRD Provinsi Jawa Barat anu kagungan gelar acara dina danget ieu mieling hari jadi Kabupaten Tasikmalaya mieling dirunaikeunana kabupaten atanapi dinu waktos harta tema bahasa urang Cianjur mah kadaleman Sukapura anu ayeuna rundayan turunanana masih aya mugia sehat walafiat gemah ripah repeh rapih. Kapihatur Bupati atanapi pupuhu Kabupaten Tasikmalaya sareng sulur pupuhuna wakil bupati sanaos jabatan tos bupati ge anger da anom keneh namina ge cecep budak ari cecep teh mudah-mudahan tiasa nyangking amanah ngaheuyeuk dayeuh ngolah daerah tiasa ngawujudkeun naon cita-cita anu kantos dijanjikeun ka sadaya hambara hayatna. Kapihatur dulur-dulur simkuring ti DPRD Provinsi Jawa Barat aya kasepuhan anu anggota DPRD na salamina henteu ganti-ganti teu naik-naik. Haji Iod Mintaraga soten ayeuna lamun kerek pemilu mah minta suara. Kapihatur kidulur kasepuhan Kiai Haji Tetep Abdul Latif alhamdulillah anu koret di pentajam pepelet teu mere-mere. Kapihatur Bapak Haji Uden Dida Effendi nyonong Bapak Haji Arif Rahman hatur wilujeng mugia sehat Bapak katingali Bapak mah makmur awakna gede-gede. Haji Budi Mahmud Saputra wilujeng Bapak Haji Milah Sahlur Mubarok haturan Bapak Haris Sanjaya wilujeng hatur nuhun rawuh sadaya Bupati hormat Kabupaten Tasik mugia aya dinu kabagjaan sadaya sepuh pinesepuh tokoh ulama sesepuh di Cipasung sesepuh anu neraskeun Abah di Suryalaya kasepuhan Sukahideung sareng kasepuhan Manonjaya linggih mugia sadayana Pak Ketua MUI sadayana mudah-mudahan aya dinu panang tayungan Gusti Nu Maha Suci. Haturan sadayana Porkopinda Kabupaten Tasikmalaya Pak Kajari, Pak Dandim, Pak Kapolres, Pak Ketua Pengadilan, Kepala Kantor Kementerian Agama miwah sadaya para komandan batalion, komandan lanud, mudah-mudahan dina danget ieu mangga
perhatoskeun sim kuring nyarita pasti bapak teu ngarti. Ibu ketua PKK sareng ibu ikatan istri anggota DPRD aya kan urang nu teu boga ketua PKK mah aya nih yang getang. Para ketua partai politik, ketua organisasi masyarakat, ketua organisasi pemuda Nusa Wirawuh, mudah-mudahan ya gempungan teh jadi wasilah nyanda kamuliaan, nyanda kabagjaan, nyanda karaharjaan kanggo masyarakat Kabupaten Tasikmalaya. Nyarita kuring tos dijudulan ku Bapak Ketua DPRD ieu cenah judulna teh. Buhun kudu di suhun, agama kudu dijaga, negara kudu ditata. Leres Pak Ketua? Leres. Asa golek aing. Ari buhun teh naon? Ari buhun teh nyaeta ajaran. Ajaran naon? Ajaran kabudayaan. Nu diajarkeun ku saha? Ku kolot urang. Eta ajaran sumberna ti mana? Tinu kecerdasan emosi. Ari kecerdasan emosi teh naon? Kecerdasan rasa, kecerdasan cinta. Ayana nyang karuk dinu jantung, nyang saya dinu manah. Bekalna naon eta boga ajaran buhun? Menekung kanu maha agung, ngaberantang kanu maha kawasa, mudas medi kayang widi. Kasaha ka Gusti nu maha suci. Mung harita teu acan di sumpingan teu acan diluuhan ku ajaran Kanjeng Rasul. Ari buhun Sunda naon ajaranna teh? Buhun Sunda teh ajaranna teh Pancawaluya, cager, bager, bener, pinter, singer. Eta ajaran kamanusaanana. Ari ajalam alamna kumaha? Gunung kudu awian, lengkob kudu balongan, lebak kudu sawahan. Ai kahirupan anak kumaha? Sapapait sama manis, sabagja sacilaka, sareundeup saigel sabobot sapihanean. Ari pamarentahanana kumaha? Pamarentahanna teh pamingpinna landung kandungan, laer aisan, leuleus jejer, liat tali. Pasipatan pamingpinna kumaha? Hade congcot, hade bacot, hade gogog, hade tagog. Ari ajaran rasana kumaha? Celik putih, celak herang, caang bulan, 14, jalan gede, sasapuan, tegenek, temaleukmeuk. Ari ajaran kanagaraan anak naon? Ciri sabumi, cara sadesa, jawadah tutung biritna, sacarana lain tepak sejen igel. Eta teh pengetahuan. Kunaon teu jadi pengetahuan? Sabab urang Sunda boga sifat borangan, urang Sunda boga sifat eraan, urang Sunda boga sifat ulah agul ku payung butut. Sifatna tilem kaharep, rasana nu diutamakeun, embung nembongkeun pangabisa, teu agul ku payung butut. Kulantaran embung nembongkeun pangabisa, ajaranna muter di lingkunganana. Kulantaran muter di lingkunganana, teu ngembang kaluar. Kunaon teu ngembang kaluar? Apan tempatna subur makmur gemah ripah repeh rapi, apanjang apunjung, gunung awian, lengkob balongan, lebak sawahan. Kulantaran kitu pami filsafatna kumaha? Filsafat nu ngajarkeun manusa jeung kamanusaan. Lamun filsafat barat ukur ngajarkeun hiji aya dunia ide, dunia gagasan, dua aya dunia nyata, dunia aya nu dilakonan ku urang. Urang Sunda boga filsafat tilu, alam bihari, alam kiwari, jeung alam poe isuk. Lumungsur ajalan Islam ka dieu lir ibarat panon jeung kiceupna, irung jeung angseuna, ceuli jeung danguna, letah jeung ucapna, hate jeung ikhlasna, nurub cupu. Islam sumping ka dieu teh tinggal nyampurnakeun, tinggal di sahadatan, tinggal di solatan, tinggal di zakatan, tinggal di puasaan, tinggal dihajikeun, ukur disampurnakeun, dalaku lampahna ge tos Islam.
Jadi kulantaran laku lampahna tos Islamnya atos da urang Sunda mah lamun nyarita Islam 100% urang Sunda mah Islam. Geningan aya nu teu Islam konflik politik akibat dicaram ku nagara keun ke dongeng napa neuri bising sara di dieu mah. Jadi buhun kudu disuhun tinu ajaran pangwangunan kunaon kudu disuhun. Ajaran buhun tinu anggaran pangwangunan disebutna ajaran planologi. Teologi lahir planologi. Jadi planologina kudu ditetengeran ku teologi. Antara Gusti jeung alamna teu dipisahkeun Sunda mah. Tinu planologi engke lahir geologi. Tinu geologi engke aya lingkungan geografi penetaan. Disebutna ilmu tata ruang. Ilmu tata ruang teh prasyarat ngawangun pamerintahan bisa tentrem ayem eta teh ilmuna kudu ilmu tata ruang. Aya ilmu tata ruang urang Sunda di mana kudung kudu awian, lengkob kudu balongan, lebak kudu sawahan, nu motong disambung, nu panjang montong diseuk-seuk, ulah ngurug walungan, ulah ngabedah sagara. Di mana ajaran ieu? Di Tasik. Geningan di Tasik apa nu boga konsep gunung kudu awian lengkop kudu balongan lebak kudu sawang teh urang Tasik. Kan nu boga konsep gunung, imah, balong, sawah, Tasik. Jadi Tasik guru peradaban tata ruang. Geningan orang Tasikna teu ngarti apa ditinggalkeun lemurna. Jadi ieu ai gunungna di mana? Aya gunung gede, aya gunung deui, gunung kayakinan orang Tasik Gunung Galunggung. Dinu teologi sosial itu aya nu disebat puun turun ti Galunggung. Ai puun cek urang Sunda naon? Ai pulung, pulung turun ti Galunggung. Ari pulung teh naon? Ari pulung teh petunjuk. Cek urang Jawa wangsit. Cek urang Sunda pituduh. Tuluna ti Galunggung, ti mana Galunggung? Aya dua kalimat, aya galuh anu agung. Ai galuh naon? Ai galuh teh galeuh, ai galuh teh rasa, hate. Jadi saha jelema nu menang pituduh dinu ajaran Sunda nyaeta jalma anu galuhna menekung kanu agung. Jalma nu menang pituduh nyaeta jalma nu celik putih celak herang caang bulan 14 jalan gede sasapuan teu geuneuk teu maleukmek bersih hatena eta anu menang pituduh. Mantake saha nu ngajarkeun guruna apan di ditu di Suryalaya ngajarkeunana ka dieu nempona di dieu. Jadi pituduh teh jauh-jauh ti dieu tinu rasa urang jadi Gunung Galunggung teh di mana syariatna di dieu hakikatna di dieu dinu diri urang sadayana. Mantake abah ningalina kieu apan di dieu dinu rasa la ilaha illallah. Ku kituna Tasik teh naon tinu tata ruang? Tasik teh aya dua komponen sejarah peradaban. Hiji Tasik boga gunung, dua Tasik boga boga laut, dua. Nu kadua Tasik boga pasantren, Tasik boga kampung adat. Anu katilu Tasik boga kreativitas publik. Di mana kreativitas publik peradaban naon nu diangkat ku Tasik? Peradaban Awi. Awi cek kaidah ilmu gitu, katauhidan anu dipelajari tinu pendekatan kabudayaan sauda disebutna rawayan jati. Ari rawayan jati teh naon? Ari rawayan jati teh diri urang nu sabenerna. Ilmu tangkalna naon? Awi disebutna congo nyurup kana puhu. Ari congo nyurup kana puhu teh nyaeta manusia anu lebet kanu kaidah insan kamil, manusia paripurna. Cek bahasa kolot kaluhur sirungan kahanap akaran. Kaluhur sirungan kahanap akaran puhu awi, filsafatna awi, tangkal anu dimuliakeun ku urang Sunda tangkal awi.
Naon sababna tangkal awi? Hiji, tangkal awi mah tempat cicingna king cobra. Ai king teh raja, rajana orai cicingna di tangkal awi. Naon ieu teh? Awi pusat ekosistem. Kulantaran awi pusat ekosistem, akar awi pageuh nalian taneuh, sirah cai ngaguludag, daun awi ngajaga tinu partikel debu pencemaran lingkungan. Terus naon deui? Oksigen nu dihasilkeun ku awi karbon kelas hiji. Terus nuar awi moal matak jadi ngaruntageun turunanana, sabab awi mah dituar hiji bijil opat. Peradaban kunaon? Peradaban Tasik, peradaban awi. Kreativitas publik tinu awi ngalahirkeun peradaban. Kulantaran ngalahirkeun peradaban, urang Tasik pan loba hirup tinu boboko, tinu hihid, tinu tampir, tinu nyiru, tinu asepan. Iya peradaban. Ayeuna dikembangkeun deui. Kuring tiba heula ti zaman jadi Bupati Purwakarta, tapi ka ayeuna tiap kuring boga ngawangun nilai-nilai seni estetika bangunan, pasti ahli bangunan awi urang Tasik. Pami aya ayeuna lembur pakuan di Subang, panganyerkan sim kuring kunjunganana 50.000 urang per minggu. Eta dinten Sabtu Minggu hungkul, dinten biasa dugi ka 100 ribuan tinu saminggu. Jalmi lebet ka bale, disebatna bale Tritang tuh, pasti tangah. Sa bagus pa di dia. Ini arsiteknya siapa? Teu make arsitek cuk urang teh. Yang mengerjakan siapa? Urang Tasik. Bagaimana? Ya tinggal diajarkan saja. Ngambil ajaran budaya Kampung Naga, ngambil ajaran budaya Cipta Gelar. Ahli awi, ahli anyaman, ahli arsitektur bambu di Bali, urang Tasik. Ngan hanya kali urang Tasik teu dipake di Tasik. Jadi kulantaran kitu Pak Bupati kedah ngembangkeun naon? Ngembangkeun pusat peradaban, pamarentahanana, kantor DPR na ke Kapayun, tata tong make nu kararieu, make awi, ditata make arsitektur awi. Gedung kantor bupatina ditata nganggo arsitektur awi. Bangku-bangkuna budak sakola, bangku-bangkuna dugi ka panto, dugi ka engselna, dugi ka sadaya kayu-kayuna, kusen-kusena balikeun jadi deui awi. Engke Kapayun bangun pabrik pengelolaan awi di Tasik, ngawa nu dirobah janten bentuk-bentuk mebeler, bisa jadi Tasik kelas internasional. Sabab ieu jarang nu boga kualitas awi di Jawa Barat, kualitas awi terbaik dunia. Iya. Nah kulantaran kitu jadi kunaon bangsa urang Sunda pembangunanana teu boga identitas, katingali teu ngalami loncatan sabab teu apal ka dirina. Lamun teu apal ka dirina moal apal ka Gustina, lamun teu apal ka Gustina teu apal ka dirina berarti teu apal ka alamna. Lamun teu apal ka alamna ya la ing sakartum la ajidanakum wala ing kafartum inna ajabila sadid. Gunung ditugaran, sagara dibedahan, rakyat paburantak, ungapoe calawat sangsara masakat, tapi alamna ruksak. Teu aya pangwangunan negara nu maju ku karuksakan alam, teu aya contona. Iya. Nah ku kituna ieu nu janten udagan. Kulantaran ieu nu jadi udagan, tah saestuna buhun disuhun, ari agama dijaga kan jadi laku lampah meureun agama. Kadituna nagara ditata, sing saha nu nyuhun kabuhun, sing saha nu ngajaga agama, nagara bakal katata. Katata nagara namakan ku perilaku, ku sikap paripolah urang ngokolakeun APBD. APBD na kudu gaduh basisna, basis tak tauhidan. Ari basis ka tauhidan ngautamakeun naon? Kapentingan rakyatna, lain kapentingan diri urangna. Sanajan urang ngomong Allahu Akbar nyusun APBD, ari asup hibah kanu sakum ada teu Allahu Akbar.
iya nu kudu dimaksad. Nah ku kituna sim kuring teh salaresna mah gaduh hiji cita-cita ageng. Lamun aya Sukapura aya Pajajaran pan ngajajar, aya kabupaten kota satatar Sunda satatar Jawa Barat, tiap daerah gaduh karakter dirina masing-masing, gaduh identitas, gaduh ciri sabumi, cara sadesa, jawadah tutung biritna, sacarana lain tepak sejen igel meureun ngampar engke gaduh produktivitas. Kulantaran gaduh produktivitas lemur diurus kota ditata, geus teu kudu ngerahkeun budak sakola studi tour tapi jerona piknik. Engke ge turis datang sorangan, komo Tasik sagala aya, bandara aya, kareta api tepi, bus prima jasa, sponsor. Kumaha laras teh bener nya jujur emang nyenek disumput-sumput tak nya. Nah iya jangan naon ngembang, iya tinggal orang dah kuring memperhatikan, oh iya nu ngabalukarkeun kurang di pirosea ku sararea teh leungit identitas diri. Nah ku kitu nah ari nu tadi mah atuh Pak Bupati hal-hal teknis, Pak Gubernur jalan ieu gampang nyin jalan mah Bupati bikin 2 tahun ke Gubernur Jawa Barat anggeus kabeh. Kunaon Kang Didi nganggap gampang, da babari atuh asal aya duitna. Nah gampang. Da nu berat di Jawa Barat mah lain ngabangun jalan, lain ngabangun irigasi, lain ngabangun sakola babari. Udahlah sakola nges tahun hareup nges katata kabeh. Ayeuna sim kuring tos masihan instruksi tiap kelas kudu aya hiji toilet, eta peradaban nges gampang nu kitu mah. Anu berat mah ngawengku manusia nu ngeusianana anu ngokolakeunana eta anu berat mah. Jalan di gedean, jalan di hotmik, jalan di leuciran, ari manusia nu ngeusianana eta jalan ukur dipake babalapan jeung naon hartina. Sakola di alusan, sakola di gedean, tapi sakolana teu ngajarkeun adab jeung naon hartina. Air ti sakola lahir geng motor, ti sakola lahir perkumpulan permabokan, klub itu klub ieu, teu aya hartina. Babari urusan fisik mah urusan raga mah, minta raga mah babari, nu berat mah minta rasa. Itu babari. Dari ukur nata ragama babari irung penghek tinggal dioperasi ke dokter Tompi babari. Aya karadak operasi plastik bedah plastik make skincare nu 50 juta cager. Tapi aya rasa kumaha atuh kudu menerkeunana. Nu diwangun ayeuna urusan kahirupan urang lain urusan fiskal di nu pandangan kuring mah. Urusan fiskal mah babari, tapi anu berat urusan nilai pangwangunan supaya eta pangwangunan nu digarap ku urang aya puunna, aya pulungna, aya buhunna, aya asma nu agung di nu asma pangwangunanana. Lain ukur jadi tangtungan gedung, tapi nu paling utama nangtungkeun semangat nilai-nilai keagungan Gusti nu Maha Agung eta. Nah ku kituna mudah-mudahan ieu gempungan jadi jalan pikeun urang balik kasarakan pangbalikan ka alam padang poe panjang nagara tunjung sampurna. Mudah-mudahan ieu Tasikmalaya anu kapungkurna ya Kabupaten Tasik anu kapungkurna namina teh Sukapura. Aya deui ieu ulah dianggap kahayang gubernur, ieu mah gagasan. Supaya naon? Supaya Tasik teh teu dua. Aya kota Tasik, aya Kabupaten Tasik. Di Bandung aya kota Bandung, aya Kabupaten Bandung, aya Kabupaten Bandung Barat, ngkerek di Kabupaten Bandung Timur.
engke di Tasik rek nyeun di Kabupaten Tasik Selatan, Kabupaten Tasik Utara, Tasik Tengah, geura nu pantes mah sugan ka hareup mah jadi Kabupaten Sukapura pantes. Kayak naon deui, wah naon maksudna ieu mah pantes, ieu pantes. Ai pantes mah. Mah enggak sadayana nu kagungan kakawasaan mah. DPRD Kabupaten Tasik sareng Pak Bupati sareng Pak Wakil Bupati. Nah, tiasa janten bahan gulem catur supados naon? Supados urang ngawangun daerah teh nyurup kakaruhunna. Gitu. Kukituna mudah-mudahan kunaon janten dicarioskeun kieu sabab simkuring ge kalebet anu gaduh gagasan pemikiran. Aya Bapak Dewan hari jadi Provinsi Jawa Barat teh 30 Agustusnya 30 Agustus kan zaman Doel eta mah hari administrasi dikeluarkeunana SK pembentukan Provinsi Jawa Barat. Hari-hari jadi urang Sunda anu jadi sekeselerna pamidi di masuk Kapura iraha hari dinobatkeunana poe dinobatkeunana Sri Baduga jadi raja di Pakuan Pajajaran kare kadinya. Kunaon nyarita kitu Kang Dedi? Kuring teh hayang ngawangun identitas diri meh urang Sunda reueus kakaruhuna. Urang Sunda reueus kakaruhuna sabab simkuring gaduh panalongtikan teu aya bangsa anu maju anu teu reueus kakaruhun. Tiongkok, Cina dugi ka maju dinten ieu reueus kakaruhun Cinana. Tapi ka ayeuna urang Cina mah urang Tiongkok mah lebaran ge dibawa ka dieu. Gong Cipacai, Imlek. Tahun baruna dibawa ka dieu. Urang Cina bajuna dibawa, dahareunana dibawa, tapi ka tahun baru ge mawa dodol sorangan, dodol Cina. Hebat identitas. Urang Jepang nyandak Shinto. Jadi ajaran karuhuna dianggo dugi ka ayeuna. Urang Korea nganggo. Urang anu sagala dicoplokeun ieu tinu diri rarangken diri malah teu diaku malah era ngakuna geuningan gunung rurut sagara bedah teu bogana naon ngadluk fiskal krisis fiskal we krisis fiskal geuningan teu bogana naon leres teu rumah sakit ge hutang keneh ya salah sawios gagasan simkuring di Kabupaten Tasik anu diajengkeun ka Pak Bupati tadinya lamun rumah sakit teu kaurus mah urang urus ku provinsi jadi rumah sakit terbesar di wilayah ini sabab simkuring tos tigin kana diri tiap daerah bade ngawangun rumah sakit anu sekelas rumah sakit ulas asih minimal aya di ditu tos kamari Bupati Indramayu tos masrahkeun rumah sakit patrol di dieu di Garut mah tos aya rumah sakit Pameungpeuk di dieu engkin kedah aya di daerah Bogor kedah aya margi naon margi tiasa kanggo rujukan kanggo masyarakatna supados teu numpuk sadayana di Hasan Sadikin rupina mah eta nu dipikahatur mudah-mudahan urang sadayana aya di nu panang tayungan Gusti Nu Maha Suci bagea milangkala Tasik Kabupaten Tasik sewe siwi Sukapura mugia apanjang apunjung kaluhur sirungan kahandap akaran bumi manjing ka langitna ti langit sea hujana lembur subur kota bagja masjid jeung diri ngahiji elmu geus ayana semu harta geus ngawujud harti nyanding pamingpin ka rakyat pandita ajeg wiwaha ucap jeung lengkah sarua pitutur ngawujud subur ayat ngawujud ka adab mudah-mudahan naon nu cita-citakeun kurang tinekanan sapaneja wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.